بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. إيوان إيوان وبر إيمان دينتن إيه sabab eta kewajiban untung jalma nu sok ngaji sae awon tos kataji dosa urang diampuni kumpul urang dirahmati sepuh anom wajib ngaji benghar miskin sami-sami hirup masing ati-ati sabab urang bakal mati. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Urang kudu mika cinta guru nu jadi pelita najan urang loba harta wajib ngaji eta nyata obat hate aya lima baca Quran yang maknana kalamullah maha mulia pelita hak manusia ula poho kapuasa obat hati nomor dua najan lapar karasana malah gampang ibadahna obat hati katiluna dikir wangi sing biasa petunjuk Allah kajalma syafaat junjungan kita. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholat urang sing biasa nyeurkeun ibadah hamba amal soleh bakal nyata ridho Allah diharepna obat hate ka opatna resep loba ngariungna sareng jalma sarolehna sareng para ulama na ngadangukeun pituduhna hayang bagja akhiratna sareng amalkeun ilmuna bekal jaga akhiratna obat hate kalimana rajin sholat ti petingna sholat tahajud namina kebiasaan jalma solehna sholatullah.